Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang di sareng abdinya kami kenal di channelnya Jejak Bang Cuanki. Ayeuna sim abdi aya di lokasi di tempat keliling abdi Icalan. Sepil tempat keliling abdi Icalan nyaeta di wilayah Singaparna teh seueur perkampungan, seueur gunung, seueur pasawahan. Di Singaparna teh sareng sebagian anaknya jadi di Singaparna teh teu kota sadayana salaras nama kasusah sisi teh masih kene seueur bumi anu biasa anu umumnya gitu. Pasawahan seueur meri seueur segala rupi lah ge ku abdi di sepil siap lajangkeunnya. Janten ieu nya palawargi sadayana tempat abdi keliling teh tuh seueur bumi-bumi masih kene panggung, masih kene asri, tatangkalan cau anu masih kene hararejo nya, tangkal kalapa anu masih kene indah, pasawahan anu lega kacida geuningan kitu teh. Teras dilajang deui ka dieu ya di sisi sawah abdinya nuju Icalanana. Seueur barudak alit geuningan alhamdulillahnya nu jalarajan ka abdi teh seueur barudak alit bade ibu-ibu bapak-bapakna araraya kitu karempelnya eta nuju marayan sesepedahan kitu tah geuningan ya teman-teman abdi tuh itu bumina kampung anu disorang ku abdi teh nya hiji per hijina pasawahan meni ngeplak geuningan raos katinggalna matak kabita matak endah raos meni tiis cuaca di Tasikmalaya teh nya di Singaparna ieu teh nya seueur barudak anu arameng anu balakecrakan Teruang Cuanki geuningan teh dulur tuh ieu wilayah Gebu di pasisianana nya tuh itu teh Kabupaten Tasikmalaya. Tuh itu tanggungan abdi nyaeta abdi teh keliling teh ka dieu dulur ningal lemur ku mata kuaas aduh asa ku kacidanya raos teh geuningan saha anu tos kantos nyobian ameng ka Tasikmalaya ka dieu atuh ka kabupatenana eta ieu teh di pinggir-pinggir Kabupaten Tasikmalaya nya perkampungan pasawahan anu uih digarap anu uih dipacul seueur anu ngalangkung nya nu nyanak motor itu tehnya dulu tuh malihan mah abdi Icalan teh dugikeun ka wengi nya dugikeun ka kahujanan alhamdulillah ya seueur anu nyeser abdi nuju ngagodog mie ieu saurang teh kahujanan kataririsan hawatos kitu nya anu bade euih ka Tasikmalaya alhamdulillah ngagawe cuanki ieu teh hujan ageung geuningan dulur